Hapus heula nu ieu, nu tadi inget-inget balikan deui ayeuna. Oke. Topik. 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 Mat. Emak. Mat. Mat. Make H. Mat. Topik. Topik. Mat. Mat. Heeh. Wan tambah wan. Wawan. Sina bale goblok. Wan tambah wan. Hiji. Ari sia nya aduh ye, ieu contohna leungeun sia ieu nya. Leungeun nu kiri ditambah kanan jadi panjang. Baleg. Tu. Nah, gitu. Tu tambah tu. Tutu. Mulai belet hayang dihantem. Sina baleg. Tu tambah tu. Tu. Maknya tu. Ieu contohna ieu kokod jeung cokor sia hijikeun kiri jeung kanan tambahkeun sabaraha kabehna. Opat. Heeh, opat teh bahasa Inggrisna naon? Heeh, tu. Anjing. Por. Tu dikurang tu. Buru jawab sia teh lain kalah hulang-hulang ih. Wan. Lah. Coba pikir ku sia mah nya tu dikurang tu jadi wan ih, monyet sia mah. Bisa nage tetambahan hungkul. Ah, teu ngarti aing ku sia mah bodoh teh bodoh. Ngaranna ge matematika aya tambah, aya kurang, aya kali, aya bagi. Apal teh sia teh, hah, anjing. 2 dikurang 2 teh contohna nya sia boga kaleci nya. 2 siki dicokot 2 siki. Ya contohna ya. Nah, ieu na kokod sia ya tah aya kaleci 2 siki. Dicokot 2 siki tah. Sabaraha ih aing mah. Ah, mana kalecina ge eueuh dah. Ah, nyo. Pan eta teh contoh Jimmy ih sia mah nya. Anggap we keur nyekel kaleci atuh. Make curug we. Jauh-jauh kana kaleci. Bisa ngajar teh sia teh. Nah, sia jadi ngajarkeun aing kayak da aing mah kajian teh ngajarkeun ngapung anak japati daripada ngajarkeun sia.